Alhamdulillah ala ni'amihi az-zahirah wal batinah qadiman wa hadisan wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah saparantosna urang ngalaksanakeun salat subuh dilajengkeun kana kajian rutin tafsir Al-Qur'an. Mudah-mudahan sadayana aktivitas anu ku urang dilaksanakeun janten amalan mutaqabbalan, amal nu ditampi Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah tina subuh panci nu kiwari urang teraskeun kajian tafsir surah Ali Imran ayat ke-7 dugi ka ayat 8. Sumangga urang aosna. Huwallazi, dialah yang anzala, telah menurunkan alaika kepadamu Muhammad al-kitab minhu, darinya ayatun, ayat-ayat muhkamat, hunna, itulah ummu, isi pokok alkitab, wa ukharu, dan yang lain mutasyabihat, ayat-ayat mutasyabihat. Fa amma, maka adapun allazina, orang-orang yang fi, di dalam qulubihim, hati mereka, zaigun, condong pada kesesatan, fayattabi'una, lalu maka bisa fayattabi'una, maka mereka mengikuti ma tasyabaha, apa yang memutasyabihatnya, minhu, darinya, ibtigha, untuk mengharapkan al-fitnati, fitnah, wabtigha, dan mengharapkan ta'wilihi, ta'wil atau penjelasannya. Wama, dan tidaklah ya'lamu, mengetahui ta'wilahu, ta'wil, illa, kecuali Allah, warrasikhuna, dan orang-orang yang mendalam, bil ilmi, di dalam ilmunya, yaquluna, mereka berkata, amanna bihi, kami telah beriman kepadanya. Kullun, semuanya, min indi, dari sisi Rabbina, Rabb kami. Wama, dan tidaklah yadzakkaru, mengambil pelajaran, illa, kecuali ulul albab. Rabbana la tuzigh qulubana, mereka berkata, Rabbana, ya Rabb kami, la tuzigh qulubana, janganlah engkau condongkan hati kami, ba'da, setelah kami berikan, idh hadaitana, petunjuk kepada kami, wahab lana, dan karuniailah, lana, kepada kami, min ladunka, rahmah, karuniakanlah kepada kami rahmat,
innaka sesungguhnya engkau antal wahhab maha pemberi. Rabbana ya Rabb kami, innaka sesungguhnya jami'u mengumpulkan an-nasi manusia liyaumin pada suatu hari la raiba fihi tidak ada keraguan di dalamnya. Innallaha sesungguhnya Allah la yukhlifu tidak akan menyalahi mi'ad terhadap janjinya. Surah Al-Imran ayat genap duwi ka ayat 8. Huwallazi dialah yang telah anzala alaikal kitaba minhu ayatum muhkamat. Dialah yang telah menurunkan, dia di dia berarti Allah Subhanahu wa taala. Huwa di dia nyata Allahul ladzi dah gitu kami dijelaskan mah. Dialah Allah yang telah menurunkan anzala. Tempo hari kantos didugikeun pernah dijelaskan bahwa kalimat anzala dengan nazzala benten makna. Satu arti tapi beda makna. Nazzala al-kitab diturunkan secara berangsur-angsur. Non berangsur-angsur teh satahap-satahap. Tapi ketika kalimat anzala, nah ini diturunkan secara keseluruhan, semuanya. Khatiman rahimakumullah, maka Allah Subhanahu wa taala dialah yang telah menurunkan Al-Qur'an atau Al-Kitab alaika kepadamu Al-Kitab Al-Qur'an maksudnya minhu dari huna kembali ke mana? Huna kembali ke mana, Pak? Ulan minhu. Nah, huna teh ke mana? Karena Al-Kitab. Dari kitab itu, nah gitu. Ayatun terdapat ayat-ayat muhkamatun. Ayat muhkamat. Hunna ummul kitab. Itulah pokok-pokok Alkitab. Wa ukhra mutasyabihat. Dan ada juga ayat-ayat yang mutasyabihat. Bapak Ibu, Al-Quran teh secara garis umum dibagi karena dua aspek. Iji ayat muhkamat dan orang naon-naon teh pahami bahwa secara umum ayat di dalam Al-Quran dibagi karena dua bagian secara umum. Hiji ayat ngeunaan sareng ayat muhkamat, nu kadua ayat mutasyabihat. Tiasa wae kangge urang kantos nguping tapi tengartos naon nu namina ayat muhkamat. Karena terkadang ini sanes asumsi awam. Tapi dia akan memahami kalimat muhkamat dan mutasyabihat upami teras aya dina tolabul ilmi, pasti dia memahami. Bapak Ibu, supados rada jelas bahwa ayat muhkamat mah ayat anu tos jelas sudah bisa dipahami atau bisa naon namina teh
sudah didapat ketika kita membaca ayat tersebut, maka juga langsung teng, oh maksudnya teh kieu tah. Jadi terkadang ayat muhkamat itu ayat yang sudah dipahami, dan kaitannya adalah dengan tidak ditakwil kembali. Ini ayat muhkamat. Jadi ayat muhkamat mah sakali Bapak Ibu kan hartos muhkamat asalna tina ihkam. Ihkam teh kesempurnaan. Nah, numawi Bapak Ibu nu disebat muhkamat mah ayat sakali yang sudah dapat, yang sudah bisa dapat dipahami gitu. Eta ayat muhkamat. Contoh Bapak Ibu pamingaos mewe atunya atanapi urang contohan di nusanes misalkan ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus nah tas paham dah jalma-jalma nu iman tos diwajibkeun ka aranjeun saum tuh bapak teh langsung ibu paham oh nya. Jadi teh kalebet ayat muhkamat. Urang contohan deui pada sarada jelas. La taqrabuz zina. Naon hartosna teh? Janganlah engkau mendekati itu teh terang langsung. Di teh caang kan ya. Oh, nu dimaksud teh mohon. Bacana lamun jeung praktekna berarti teu ngarti kana ayat muhkamat. Justru nyaketan oge ulah komo terjun karena dunia perzinahan gitu. Itu kan sos kartos. Kartos siapa? Tadi disebut ayat. Itu secara garis besar. Nuwawi Bapak Ibu upami ninggal salah sawios kutipan tafsir tina Al-Furqan Hasan anjeunna nyebatkeun bahwa ayat muhkam itu artinya yang terang, nutos jelas, dan yang tak dapat ditakwil. Saur anjeunna kitu. Jadi sekali bahwa ayat muhkam itu yang memang ketika kita atau membacanya bisa kita dapat memahaminya. Nah itu kaitan dengan ayat muhkamat. Kemudian ayat nu disebat hunna ummul kitab. Itulah isi pokok-pokok di dalam Al-Qur'an. Bapak Ibu kantos nguping kantina Al-Fatihah numawi sah henteu engkena teh lamun seseorang salat kemudian dia tidak membaca Fatihah, atau dalam misalkan pelaksanaan sholat berjamaah numawi urang di Jamiah Persatuan Islam upami misalkan masbuk gitu imam tos maca bismillah tos maca Fatihah, maka itu sudah menjadi kekurangan dalam rakaat. Naon alasanana? Alasannya dalam hadis Nabi. Saur Nabi la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab, bahkan bi umil kitab nusanesna. La salata teu aya salat saur Nabi liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Sing saha jalma anu teu maca Fatihah. Eta landasan teh sasawiosna. Numawi upami dina masbuk kaitan dengan sholat berjamaah kemudian imam tos maca basmalah itunya kemudian orang derwe jadi masbuk maka harus ditambah disempurnakan ya. Nah itu Bapak Ibu bahkan dina hadis disebutkan eta bi ummil kitab atau la sholata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab bi umil kitab. Bahkan
tahun sabaraha nya da sim kuring teh hilap deui. Kantos ngabahas Fatihah kan orang tanya. Teh tahun sabaraha gitu. Pokona mah satacan kopi deui teh lah kantos. Kan kantos tempo hari terus dijelaskeun naon disebat Fatihah kan gitu. Di sisi lain Fatihah teh sanesa ukur bi umul kitab tadi sebat Asbul Masani. Ayat-ayat nu memang ayatnya 7 ayat kan. Nah ini sudah kita jelaskan. Nah numawi Bapak Ibu sekali bahwa di dalam Al-Quran terdapat ayat yang muhkamat. Tadi ayat muhkamat mah yang sudah jelas dan bisa dipahami. Upami nu kadua ayat mutasyabihat. Naon ari mutasyabihat? Asal katana tina tasyabbuh. Tasyabbaha ya tasyabbahu mutasyabbihat tuh. Mutasyabihat teh naon namina teh yang samar. Numawi ayat mutasyabihat mah bisa dipahami atanapi pun dan nu disebat ayat mutasyabihat mah ayat yang samar, ayat yang belum jelas dan meriogikeun ka dituna takwil gitu. Supados rada kartos urang contohan deui nya ayatna tina surat Al-Baqarah misalkan ayat 28. Kumaha ayatna teh? Allazi khalaqakum punten dibuka surah Al-Baqarah ayat 28 teh. Kadituna teh kalimat summastawa tak gitu Pak. Summastawa ilas sama. Kemudian Allah itu beristiwa. Naon ari istiwa teh? Diartoskeun bersemayam. Mimitina teh kumaha punten? Huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'an summa stawa ilas. Nah gitu Bapak Ibu. Nah di kalangan para ulama oge kalimat istawa teh banyak perbedaan. Jadi bahkan tina ayat sanes mah Allahu alal arsy istawa. Nah gitu kan? Allahu alal arsy istawa. Allah itu bersemayam di atas arsy. Kantos nguping arsy. Nah, ieu mah ayat-ayat mutasyabihat gitu. Jadi ulah diartikeun deui bahwa Allah cicing di tempat, kemudian tempatna namina arsy teh kieu dibayangkeun gitu. Nah, itu tentu yang disebut dengan ayat-ayat mutasyabihat. Jadi Bapak Ibu, kaitanna sebetulnya sareng takwil kenna teh. Jadi kieu saya ieu kedah dibentengan. Saya di bahwa nu disebat ayat mutasyabihat teh ada yang bisa ditakwil dan ada yang kemungkinan besar bahkan sangat tidak bisa untuk ditakwil. Nah beuti teh ditakwil nya ada terbatas atau ilmu jalma mah gitu. Nah numawi Bapak Ibu ketika misalkan berbicara ilmu takwil oge tentu bukan berdasarkan hawa nafsu. Jika tafsir Bapak Ibu, ketika seorang ulama mentafsirkan, aya corak berbeda-beda di tafsir teh. Aya nu tafsir condongna teh kana akal we, kana ro'yun namina teh. Aya nu memang dia mentafsirkan ayat dengan hadis. Nah, tadi Ibnu Katsir namina. Ada salah sawios ulama tafsir yang dia mengedepankan al-aqlu, ro'yu. Boleh. Selama di dalam menafsirkan tidak ikut andil hawa nafsu gitu. Jadi upami nafsirkeun sakahoyong anjeuna kemudian masuk hawa nafsu, nah itu tidak boleh. Tapi ketika ditopang dengan ilmu-ilmu gitu, nah itulah
naon namina teh bisa dikatakan yang disebut dengan tafsir biroi gitu. Ya seueur Pak kaitan dengan tafsir teh. Karena memang surat Al-Imran tos mulai tuh nya naik pembahasan teh Pak sadarosna mah. Naon anu disebat muhkamat, naon anu disebat mutasyabihat. Nu kadua Bapak Ibu, kan tadi tak istiwa mah Allah bersemayam di atas arsy. Salah sawiusna bahwa ayat tentang istiwa ini tidak sering dibahas dan para ulama cenderung sudah tawakuf. Tawakuf itu tidak terus digali gitu, tidak terus untuk ditelaah. Ari Allah teh semayam nanu kumaha, nu disebut istiwa teh naon, nu disebut arsy teh naon. Tapi di sanalah Allah bersemayam tah sasakitu. Tina surat ayat kursi kan ayatnya. Kalimat nanti naon? Wasi'a kursiyuhus samawati wal ard. Allah itu meliputi kursinya. Tong disebutkan kursi di dinya teh ciga tempat urang calik. Oh Allah teh ciga calik urang. Sanes. Justru kan dina terjemah ge disebutkan kursi di dinya mah kekuasaan. Bahwa Allah itu maha luas dengan kekuasaannya. Nah, jadi sekali Bapak Ibu, ayat nu tiasa ditakwil, ayat mutasyabihat oge. Karena kaitan sareng ayat mutasyabihat mah ayat nu samar, ayat yang belum jelas. Jadi ketika orang maca ayat mutasyabihat, insya Allah mau gampang ngerti gitu. Karena imam perlu sanes, perlu penelaahan kaitan dengan naon disebat ayat eta. Tentu ini harus ditopang minimal atuh pamihoyong ngatakwil mah urang teh nya jiga Ibnu Abbas kan. Ibnu Abbas didoakeun ku Nabi nalika anjeunna tos nyiapkeun cai kangge wudu Nabi. Salat naon eta teh Pak? Salat tahajud. Ibnu Abbas teh nyiapkeun cai kangge Nabi kangge salat tahajud. Lajeng ku Nabi teh dicabak ubun-ubuna kemudian didoakeun. Naon doana teh? Allahumma faqihu fid din wa 'allamu ta'wil. Tah doakeun budak urang ge sapertos kitu. Lain ditekean mastakana teh nya. Justru Allahumma faqihu fid din. Ya Allah, pakihkan anak ini atau orang ini ke dalam agama Islam. Wa 'allamu ta'wil dan ilmu takwil. Ternyata Ibnu Abbas Bapak Ibu ku para mufasir banyak menjadi pegangan sumber di dalam menafsirkan ayat-ayat Ibnu Abbas. Nah, kemudian kan Ibnu Abbas teh lajeng ngalaksanakeun salat. Ibnu Abbas teh jeung dina salat teh da dipalih naon ieu teh? Kiri teh katuhu kenca. Kencanya Nabi dipalih katuhu. Lajeng we ku Nabi teh dialihkeun ka palih. Nah, gitu. Nah, maka berlakulah di dalam salat berjamaah teh posisi antara kan tadi tunggu nanti pemahaman teh kaitan sareng fikih. Maka bisa dipahami ketika dalam salat pelaksanaan salat berjamaah dua orang, maka posisi imam dan makmum, imam di belah kiri dan makmum di sebelah, nah maka sejajar. Nah gitu Bapak Ibu. Walaupun nanti banyak penjelasan kaitan dengan kaifiat salat dua orang dalam salat berjamaah dua orang. Nu kadua Bapak Ibu, supados kapahami ternyata ayat mutasyabihat anu memang bisa ditakwil. Jika contoh tentang zakat saja. Zakat itu kita ditakwil. Naon kapungkur mah zakat teh ku korma, ku gandum dengan makanan-makanan pokok yang ada di zaman Nabi. Ayeuna urang lajeng we zakat ku tah gitu. Eta teh sami ditakwil.
jeung sanes bea sungkul dari kana artos kan gitu. Eta teh takwil tetap. Nah, maka Bapak Ibu boleh dengan mentakwil ayat-ayat mutasyabihat dengan catatan harus berdasarkan ilmu-ilmu yang telah dipahami. Jadi tetap kedaya watasan-watasan. Dan ternyata ada para ulama pun yang memang tawakuf di dalam ayat-ayat mutasyabihat karena kemungkinan besar tidak bisa ditakwil gitu. Bahkan cenderung sangat tidak bisa ditakwil. Nah, saya ini mohon terbatas keilmuan tina jalmi teh gitu. Orang teraskin Bapak Ibu. Fa ammal ladzina, maka adapun orang-orang fi qulubihim zaigun, di dalam hati-hati mereka itu zaigun, cenderung ada kesesatan, fayattabi'una ma tasyabaha minhu ibtigha'al fitnah, maka mereka itu mengikuti mutasyabihat dari ayat yang menunjukkan kepada fitnah, wabtigha'a ta'wil, dan sampainya kepada ilmu takwil. Bapak Ibu, engke aya erat kaitana, aya ilmu tafsir, aya ilmu takwil. Naon perbentanan antawis ilmu tafsir sareng ilmu takwil? Sederhanana, ilmu tafsir itu mengungkap makna-makna lafaz di dalam Al-Qur'an dan bisa dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Jadi mengungkap makna-makna lafaz di dalam al-teta ilmu tafsir. Nu disebat tafsir. Naon cenah upami disebat takwil. Takwil mah mengunggulkan satu lafaz makna di dalam ayat Al-Qur'an. Biasa dipahami? Jadi perbentenan antawis tafsir dengan takwil teh. Tafsir mah tadi mengungkap makna-makna lafaz di dalam Al-Qur'an. Upami takwil mah mengunggulkan, mengunggulkan lafaz, satu lafaz di dalam ayat Al-Qur'an. Jadi kieu Bapak Ibu, tafsir itu yang memperjelas dan yang dijelaskannya itu kaitan erat dengan sebuah naon namina teh kebenaran teh gitu. Kemudian nu disebat takwil mah memperjelas yang dijelaskan itu belum tentu itu Pak gitu. Makna lafazna teh kaltos deui kadinya. Bisa teu kahalartos ieu teh. Saparak dijelaskeun jadi tengah arti cenah. Tah hawatos gitu kan ieu teh. Kajian kene teh dijelaskeun cenah. Bapak Ibu, nah gitu. Jadi memang nyakan itu ngaji mah teu lieur-lieur acan, masana saya ngaji atuh eta mah. Cenah abdi mah alim lieur ngaji teh tong di ngaji atuh. Wa ma ya'lamu ta'wilahu, dan tidaklah mengetahui takwil, ilmu takwil illallah, kecuali Allah. Nah, hiji berarti kaitan dengan ilmu takwil mah hanya yang mengetahui adalah satu Allah. Warrasikhuna, nah nu kadua yang akan mengetahui ilmu takwil itu adalah ar-rasikhuna, orang yang memperdalam fil ilmi, di dalam ilmunya. Berarti kaitan sareng naon ya? Ulama, para ulama Bapak Ibu. Jadi ar-rasikhuna fil ilmi di dia tangtos panginten yang bisa mengungkap, yang bisa memaknai lafaz, bisa mentakwil di dalam ayat Al-Qur'an yang mutasyabihat, itu tentu orang-orang yang berilmu. Ari misalkan orang nu teu diajar misalkan cenah bisa mentakwil, eta mata takwilan we, sanes takwil. Ya. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah. Kemudian yaquluna amanna bih.
Lalu orang-orang yang ar-rasikhuna fil ilmi, ieu teh slogan pami Bapak Ibu uninga barudak IPP IPI, ar-rasikhuna fil ilmi. Nah, orang-orang yang mendalami fil ilmi di dalam ilmunya. Ada orang biasa mendalami ilmu biasa. Nah emang di zaman Nabi teh aya aki-aki jeung nini gitu nu diajar aya. Ya. Seueur nah nu mawi Bapak Ibu ya kembali deui eta mah keseriusan kesungguhan kita di dalam ingin atau tidak memahami terkhusus ayat-ayat di dalam Al-Qur'an. Jadi sebetulnya tos usia walaupun ya lanjut gitunya tidak menjadi halangan. Ya, gitu. Yaquluna amanna bihi, dan orang-orang yang mendalami ilmunya kemudian dia mentakwil ayat-ayat mutasyabihat, mereka berkata, kami beriman kepada bihi, kepadanya, kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekali Bapak Ibu tadi sim kuring ngauniakeun bahwa ayat mutasyabihat itu bisa ditakwil, dan yang kedua kemungkinan besar tidak bisa ditakwil gitu. Ya, ayat mutasyabihat teh. Jika tadi kalimat istawa 'alal arsy, kemudian sumastawa ila sama, wasi'a kursiyus samawati wal ard. Tapi ada ayat-ayat mutasyabihat yang bisa dan mampu berdasarkan ilmu-ilmu untuk ditakwil, Pak. Jika tadi contohnya naon? Kaitan sareng zakat. Zakat di zaman Nabi gandum dan namina teh kurma. Itulah makanan-makanan pokok di zaman Nabi. Ari urang makanan pokokna naon? Al sangu, al beasu. Ya, beas, daya beas. Lulus tah. Ya, gitu Bapak Ibu. Kemudian orang teraskeun kullun min indi rabbina, seluruhnya itu dari sisi Rabb kami. Wa ma yadzakkaru illa ulul albab, dan tidaklah yang mengambil suatu pelajaran kecuali ulul albab. Sakili Bapak Ibu sim kuring kantos, bahkan di channel YouTube sudah ayatnya kaitan ngajelaskeun ulul albab. Jadi ulul albab orang-orang yang berpikir bukan hanya dia tafakur, tapi dia bisa beramal. Jadi Bapak Ibu, jadi orang ulul albab adalah bukan orang yang berpikir semata, bukan bertafakur hungkul, tapi dia mampu untuk beramal gitu. Bisa megawena gitu. Nah itulah yang disebut dengan ulul albab, salah satunya maknana. Orang teraskeun, Rabbana la tuzigh qulubana, wahai Rabb kami, la tuzigh qulubana, atau Rabbana nun Gusti kan sok diartikeun gitunya ku bapak-bapak ibu-ibu mah. Rabbana, Rabb kami, la tuzigh qulubana, janganlah engkau condongkan hati kami itu ba'da id hadaitana, kepada kesesatan setelahnya ada petunjuk yang diberikan kepada kami. Wahablana, dan wahablana min ladunka rahmah, dan karuniailah kepada kami yaitu rahmat. Innaka antal wahhab, sesungguhnya engkau maha pemberi. Lumawi Bapak Ibu supados hate urang teh teu condong wae kana kanu namina hate mah so Rasulullah tiasa naon dibulak-balik. Bahkan Allah Subhanahu wa taala nyebatkeun nu disebat keimanan, nu disebat hate teh yazidu wa yanqus, terkadang naik, terkadang turun. Numawi Nabi sok nyontohan doana, Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinika. Kan eta masuk diaos, ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinika. Ya Allah yang membulak-balikan, karena kan Nabi ayeuna naros
Ya Rasulullah, apakah hati seseorang itu bisa terbulak-balik? Jawaban Nabi, na'am. Iya, pasti. Isuk mah salat subuh teh ayeuna wah rajin pisan. Tapi suatu saat keimanan ternyata bisa wae kuseur emutan nya tarik teuing jadi eta saprak cicing di Islam cenah. Naon namina teh seueur permasalahan. Nah tangtos Bapak Ibu rahimakumullah, berarti tah di dieu priogi urang teras ngadoa gitu. Kemudian Rabbana innaka jami'un nasi liyaumil la raiba fi. Ya Allah, ya Rabb kami, innaka sesungguhnya engkau itu akan jami'un nasi, mengumpulkan manusia liyaumin pada suatu hari. Maksudnya alam akhirat ya, yaumul akhirah. La raiba fi, dan tidak ada keraguan di dalamnya. Tuh ya ngagunakeun kalimat la raiba fi, Pak. Sepertos ayat tina surah Al-Baqarah nu pertama. Pun nu kadua. Alif lam mim zalikal kitabul la raiba fihi hudzallil tuh. Berarti nunjukkeun bahwa poe akhirat teh sanes mangrupikeun keraguan, pasti terjadi. Bade ragu deui Bapak Ibu, ayatna la raiba fihi, tidak akan ada keraguan sedikit pun bahwa hari akhirat, alam akhirat bakal terjadi. Ngan urang nawe can ngaraosan gitu ayeuna. Datos ngaraosan oh geuning muhun. Jalma-jalma punten sekelas Firaun saja ketika ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, jawabanna naon? Kami beriman kepada Tuhan Musa dan Harun tuh geuning nya. Sadoraka-doraka lagi geuning buat ka Allah gitu. Tapi da tetep moal tiasa ditarima taubatna. Nah, ayat terakhir Bapak Ibu, innallaha la yukhliful mi'ad, sesungguhnya Allah tidak akan melanggar kepada janjinya. Wallahu a'lam bishawab. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.